Syekh Imam Abu Bakar Kofal nyarios di gering menang di jama takdim ulah kosor dalin perjalanan pan jama salat jama mah di perjalanan ieu mah lain di perjalanan keur gering di bumi kenging kitabna Syiaru Alamin Nubala ieu juz ke-12 masih panjang keneh Syiaru Alamin Nubala karangan Imam Dahabi 16 jilid masih panjang keneh ieu 12 jilid ke-12 kupingkeun Imam Abu Bakar Kofal Syasi namina Al-Kofal Syasi Imam Al-Alamah Al-Faqih Al-Usuli Al-Lughawi Alim Khurasan Abu Bakar Muhammad bin Ali bin Ismail Asy-Syasi Asy-Syafi'i Al-Kofal Kabir anjeunna dikuburkeun di kampung Sasi nyata kamari abdi kadinya wa min garaibihi kupingkeun di antara wa min garaibi wujuhi firaudo di antarana kawal-kawal anu araraneh analil marid al jam'a baina salataini meunang anu gering ngajama antara dua salat praktek ieu bismillah lamun geringna ripuh cek dokter bade di bius bade operasi dijama we heula naik di operasi ban di bius heula supaya teu sadar upamana salat asar moal kaburu da keur teu sadar salat lohor teh jeung asar jama lohor heula terus asar upamana jam 12 lohor atawana titah nginum pel tidur cek dokter ieu antibiotik supaya ulah nyeri tak ieu nyeri cangkeng nyeri beuteung nyeri sirah nyeri naon supaya ulah nyeri tak ieu antibiotik tak enggal we pel tidurna supaya bobo istirahat tah ngaeutna teh tos salat lohor upamana kayak setengah 12 tong kasare geus lohor name dieu eut atau salat heula usolli kupingkeun fardu ain ieu mah usolli fardhu duhri majmu'an ilahil asru arba'a rakaatin lillahi ta'ala Allahu akbar cokot anu parduna hungkul al-fatihah cekap teu make Allahu akbar kabiro bios tos fatihah teu maca surat bios langsung ruku nya salat biasa mun balik tiasa tatih mun teu tiasa calik Allahu akbar ruku cengkat sujud cengkat tatih rakaat kadua opat rakaat beres terus we qomat naik salat asar jama takdim usolli fardhu asri majmu'an ila duhri entong kosor pan ieu mah keur nyaritakeun salat di imah nu keur gering salat di imah di jama kenging usolli fardhu asri majmu'an ila duhri arba'a rakaatin lillahi ta'ala Allahu akbar entos maca Fatihah ruku biasa 4 rakaat beres namanya we obatna dituang ieu pel tidur eut antibiotik umana ieu pel-pel cek dokter sok dieut entos beres bobo we tah asar tong dihudangkeun teu kudu salat deui ieu mah supaya istirahatna ulah kaganggu bisingkeun asar nyarari ripuh teu gareunah awakna ripuh teu bisa salat mending di jama takdim gugah magrib tah asar geus teu salat da tadi geus duhur memeh bobo nek di bius nek di operasi atawa rek mampel tidur supaya ulah kaganggu tah salat asar dicanak kaduhur kenging geringna ripuh kade geringna teu ripuh mah entong aing lalieun nek di jama ieu lah salat nyarari awak itu macul di jama duhur jeung asar nanaonan Pak eupan meunang ceuk Mang Haji kitu jama duhur jeung asar eta mah gering ripuh ieu nyeri awak saeutik perge ulah di jama henteu usah pan mah geringna gering rek sare gering nek istirahat gering nek disarekeun atau nek dioperasi atau kumaha ai geringna teu ripuh mah ulah gering nyarari awak mah tulin gering eta mah tuh aing ge salat teh di jama takdim geus jama takdim duhur jeung asar aya asar ka mana rek nguseup balik atuh nguseup ka geuning ka kulah bisa lain gering eta mah ieu mah nyaritakeun nu geringna ripuh kade salah paham gering kos aya jalmi cenah kieu meunang
jama jarak dekat memang bener menang lil hajat karena butuh itu butuh mah ulah ti dieu ka Purwakarta 10 kilo ti dieu ka Purwakarta upamana ti dieu ka Sadang upamana 13 kilo upamana ti dieu ka Cikampek 20 kilo atau 25 kilo upamana da kenging jarak deket di jama ceuk kaol anu doib kaol nu mutaman mah kudu 80 kiloan 80 kilo tak eta kaol nyebutkeun meunang jama salat dina jarak deket tong diange da bisa diange hotel lil hajat karena butuh lain karena hajat ieu mah keur ngawinkeun di jama naon cenah kita pan lil hajat karena hajat eta mah lain karena hajat karena butuh hajatna bahasa Arab disunahkeun teh jadi butuh meunang jama jarak deket perjalanan deket menang sholat di jama lil hajat karena butuh darurat udah waktu hese mencara masjid mah hese di mana ya di jama berbudi dia bisi teu mangih masjid di situ lil hajat karena butuh lain hajatan ieu mah ngeunatan keur hajatan di jama terus ngawinkeun di jama cenah pan lil hajat eta mah hajat itu mah butuh. Jadi ulah samarangan apan cenah sibuk mun sibuk kenging keur hajatan ge kenging ngan kudu pugu syaratna teh ulah aya maasi mun karot paling meuti isuk nepi ka sore ngagembul terus musik pan doraka atuh tong di jama pan keur doraka eta mah datang saya mah 10 urang undangan daharna teh yang hareupan nu joget tah dosana tamplok anu hajat tong di jama eta mah